Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Pir, nah kamari teh asup gawe. Keur marales Pisan ngejawab teh males. Heeh, mane mair meni pisan ngajawab teh males. nya emang keur males kumaha atuh? Namun mana loba teh asup gawe ku sabab males. Kumaha meureun maneh ke gajihan tekor? Heeh, bener teh si Nuni. Ah, sapodo teuing masalah gaji mah urang mah teu mikiran. Mana bisa gitu pan maneh teh tulang punggung keluarga. Heeh, maneh teh kudu mikirkeun keluarga atuh. Ieu nya sabenerna mah urang teh hayang jiga marane teu boga tanggungan, tapi kan urang teh bisa kitu. Nya matakna lamun maneh boga tanggungan kudu bisa tanggung jawab. Tah bener cek omongan si Dede. Marane gampang tinggal ngaromong, urang mah jalan kurang mah hese. Nya geus lah, da moal aya hiji manusia anu teu boga masalah. Emang maneh pikir urang teu boga masalah kitu ieu? Geus lah, marane teu kudu menyemangati urang. Urang apal, urang saha anu teu boga kamampuan jiga marane. Yang penting maneh apal batas kemampuan jelema teh tergantung karena sejauh mana kurang daek berusaha secara maksimal. Heuh Dede, eta omongan anu sabenerna anu kaalaman ku sakabeh jelema. Urang teu paham kunaon marane make peduli ka urang. Nya tangtuna urang peduli kan maneh besti urang. Heeh, kan maneh teh geus jadi bagian ti urang-urang. Terus naon anu kudu dilakukeun ku urang ayeuna? Gampang, tangtuna maneh inget salila ieu naon anu jadi cita-cita maneh. Maksudna kumaha sih? Urang mah asa teu paham. Nya maksud urang kieu. Misalkan cita-cita maneh hayang ngabagyakeun keluarga maneh. Maka maneh kudu sagala giat ulah aya kata males. Bener. Jadi kemampuan jelema teh tergantung karena tingkatanna masing-masing. Tapi urang teh yakin karena kemampuan urang jelema bodoh, teu tamat SD acan. Geus lah kan orang geus ngomong yen kabeh eta perlu diusahakeun. Tah bener pisan cek si Nuni. Kan poe ayeuna kahirupan urang kieu. Tujuan isukan mah aya kemajuan, percaya we ka urang. Heuh bener ieu, nu penting mah semangat. Nya atuh arek kitu mah urang arek berusaha. Nuhun nya sobat-sobatku, geus mere solusi, semangat jeung motivasi. Kita kan sahabat.